Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun, wasta abdi Pancasila Prambudi, abdi ti 10 MIPA 1. Abdi bade macakeun sajak anu judulna Lubar karya Etty R.S. Wilujeng ngadungu. Lubar karya Etty R.S. Nah hiliwir angin takdir sabada saum akhir, neda si hapunten pisan, urang setraken karungsing ku cihampura nu wening, neda hampura tina rupining codeka nu mengpar tina tata krama. Moga simpay baraya teras lama dugi panturai raga jeung nyawa, neda hampuntena tina sagala dosa, urang siram kalepatan ku ciasih tur kaheman, beas kuluk bungkus jamur, hapunten mun abdi lepat. Sakitu ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.